Mata ngadoa sararea cucungi corona sing gewat nyingkah. Ada boro-boro sararea padahal lamun dipikir polisi bogaeun pistol, bogaeun bedil corona teh atuh. TNI bogaeun bom. Ai maksa rakyat kudu kikituan teu gablek naon-naon, bener. Sok TNI garelut kitu jeung corona. Lamun dipikir corona teh bubuk leutik Pak, jeung sieur ge gede kana sieur, tapi pejabat teu berharga jabatanana. Jelema boga harta teu berharga tina hartana. Keung jujur kudu ngaran corona. Matak mudah-mudahan corona sing gewat nyingkah. Iwal ti lemur kuring logawa ngaranna teu keungan ku corona. Malahan kamari di ulum ekah cenah arek ekah, oh cing teh alus. Deuk nyokot poe ka sabari cing teh ekah, deuk poe ka 7 we cenah. Cing teh mencit doma mencit. Saha cing teh budak teh geus dibere ngaran atos nu nuju viral saha Siti Corona. Nepi ka di logawa mah dibere ngaran Siti Corona. Tatanggana meureun kapanasan nah beletuk dibere ngaran Michael Covid. Jigana di dieu ge bakal aya ngaran budak saha pandemi. Dua anu teu keungeun ku corona anu miskin, Pak. Tanya anu miskin keung ku corona teu. Kuring ngadoa ya Allah sing engal leungit we ieu corona peletuk teh di tukang entong ketang yang Allah sing heubeul direret cucungik maneh si teh ngadoa teh teu ecreug ustad mah ngadoa teh kudu leungit corona ieu mah sing heubeul nah cing teh bumak jeung sing heubeul wingeun nah teu usaha 600.000 parahnya tuh urang keur daek tong nepak dada asa aing pang daekna urang ge pernah ngedul. Urang eker bener tong nepak dada asa aing pang benerna urang oge pernah salah. Ibu ayeuna di jilbab tong asa aing pang di jilbaberna. Naha sabab di jilbab teh ayeuna pederek pangaosan teuing isuk lalajo kuda. Teu apal kuring oge. Da ibu di jilbab teh hampura lain apal dalil, lain sieun ku ajengan, lain hayang ka sawarga. Jujur we kahiji rek pangaosan, kadua geus nolol huis. Nya, bener ya? Jilbab ieu mah hampura, jilbab murah. Palebamana murahna aya hargaan, handapna 15.000, luhurna 45. Nah ustad apa? Kuring sok ceramah Idul Fitri, kuring-kuring ceramah ibu-ibu ngadon gojrud ngomongkeun tiung anyar. Silih sigeung sabaraha tiung maneh 15, nu maneh 45, ceuk nu hareup nu abdi 100 salawe. Kumaha ceuk nu tukang pan meunang ngiri di ti abdi. Nepi ka kabongkar kabeh. Padahal hakikat ibu di jilbab kieu wajib, tapi aya nu leuwih ti wajib. Naon hakikatna? Hakikatna di jilbab teh munian. Munian naon? Munian lamei, munian cepil, munian soca. Jilbab ngaguyupuk popolotot wae ka salaki. Jilbab gede kana gosip beuki. Jilbab ngaguyupuk wah anakna beak, tapi kana kagoreng patutan batur nepi ka pinter. Hampura ieu jilbab teu nembongkeun kaislaman anu bener. Tuh toong bapak-bapak bari ngahareos ka ibu. Lebok. Asli atau dah sabab ya jalma nu paling bahaya Pak aya 2 hiji jalma nu nunutan 2 jelema sare sok nu nunutan bapak geblus ke masjid mawa duit 111.000 nu rek diasupkeun nu 1.000 ai kenunutan angka hiji katempo angka 0 teu kadeuleu geblus teh nu 100.000 disigeung ku RT HD cenah maneh infak aing teu sadar juga aing sidik nu ngaleong-leong teh 100.000 balik jumaahan ditanya ku pemajikan Pak mana keur beas dicabut tinggal 11.000 ngahuleng di dinya keneh istighfar astagfirullahaladzim kunaon bapak istighfar wah mah cilaka eta sodakoh dianggap cilaka kunaon sok bebeja ka mak kalepasan jurig tuh jurig teu apal nanaon di bebeja-beja kunaon bapak teh bapak teh mawa duit 111.000 nu rek diasupkeun kana koropak teh nu 1.000 ariteun bapak nunutan ngadon geblus nu 100.000 pamajikan ngadukung sedekah gede henteu kumaha ceuk pamajikan da sia mah molor wae nunutan bahaya